ujung manawi etang-etang ningakeun cenah di mana ayeuna mangja teh di Desa Boros Kecamatan Tanjung Kerta kitu nya cu kebo meulih kanang kitu nya cu di dinya teh kawitna pun aki leres aya Ibu Rama mah asli kitu Majalengka kitu nya cu ngan pun aki turunana teh ti daerah Sumedang kitu nya cu atuh ayeuna teh kalaresan meureun kudu kitu ditakdirkeun ku kersana nu Maha Agung dai jalma mangan boga kahayang aduh sakitu manawi hapunten atuh kanggo salajeng nama pun emang teh nya ya aya kepentingan ya nya nya kitu malum bawahan geus diutus kuno jadi ratu ngeman timbalan tinu jadi raja nger terus ma lajengkeun paman Resi Kumayana oke langkung ti payun panuhun kasalira jeung angir muga jembar ngahampura patali dina leresan ayeuna pun mang teh parantos manggul utusan tinu jadi ratu ngemban timbalan tinu jadi raja wireh moal teu kauning leres maha lajengkeun sok blak-blakan kaya naon ieu teh sabenerna kubangna nepikeun ka hareng kudu dengean saya moal teu kauningan nagara Astina tiba heula dugikeun ka ayeuna ngan panyarewedan jeung pacengkadan teu aya ceuk paripaosna ngajadikeun hiji patali wargi teu ngunang tina sagala masalah nganimbulkeun teh disebut geus total yen Astina teh tukang perang yen urang Astina teh ahli rurujet neangan sagala masalah anu nyieun jadi kariweuhan tayu atuh kapaksa ayeuna teh ngeresakan tenan mang teh parantos dipercanten ku anger sinuhun jakapitan kuayana di negara Astina tiba heula datang ka ayeuna riweuh bae ribut bae jadi fitnah balarea sokomo nyangkut ka pribadi mang heuh terus mangga lajeng namun ku hal ieu pisan mang ge parantos nampi tina sagala rupi tuduhan-tuduhan sakabeh masyarakat geus ngajadikeun adat kebiasaan malahan total di mana dorna datang pasti aya masalah anu akibat nimbulkeun kana peperangan sabab Resi Kumayana teh bibitna rurujit tukang masyakeun jalma tungguana karusuhan padahal yakin eta teh fitnah cek mang terus naon sababna pangna disebut fitnah moanya Pandawa pinter tanpa Kumayana moal ayana urang nagara amarta dina detik ayeuna maju negara subur masyarakatna teu kurang sandang jeung pangan komong aya patula patali sareng pribadina yakin urang nagara amarta teh geus total ka mana-mana nagara subur makmur gemah ripah roh jinawi tapi naon sababna nganyangkut teh dorna kai atuh kapaksa ayeuna teh angir Prabu Suyudana teh mercantenkeun supados ngabantu kana kapamimpinan nagara Astina aya dina kasuburan jeung kamakmuran ulah ngajadikeun pacengkadan balarea fitnahna anu loba ayeuna teh mercantenkeun hiji anu disebut terehna sangnya anu disebut Sangyang Badradenta anu linggihna di Gajah Hoya
dah gitu Rai Sudana teh ayeuna mersantenkeun daya sanes Raden Badradenta anu aya di Gajah Hoyong kilu saya terus salajengna atuh kanggo salajengna sakadi-kadikeun ayeuna teh kerehe simpe jempe malahan aya kamajengan negara Astina ngan aya pangarewongna anu teu disangka malahan sanes beja deui da panginten parantos jelas teh moal patos dugi wartos ka negara Astina upami di eta hiji tempat teu aya anu nyamian jalma anu nyieun kaributan. Oh laras salajengna naon nu jadi masalah ta ieu teh kieu nah piraku anger batara teu uninga atanapi teu aya laporan eta nu ngadegkeun atanapi ngadamel padepokan ku ayana Sanghyang teh aya deui di padepokan Cipta Hening anu diluluduan ngaku-ngaku Sanghyang Nurputra aya wujudna teh anak si Semar si Kokoronyoso Mararatrosa di mana kurutna ta eta kudu ngaku-ngaku Sanghyang yang cek aturan nah dibenerkeun atawa diwenangkeun bisa disatujuan sabab cek peraturan dewa di ieu dunya teu dibenerkeun aya Sanghyang dua taya tah ku kituna mang teh bade nuhunkeun tanggal walar salirajeng anger atuh kinten-kintenna salirajeng anger ka hartos nuhun teu aya ka hartos mangga gerak parios teh si Semarna parios ngahaja mang teh nyamper ka pringganan sebagai kepercayaan urang negara Amarta pahlawan negara nyamper deui tah kakarang Tumaritis nyamalum da ka anakna atuh bae oh tah si Semar teh ya laras paman Resi Kebayaran mangsa janten kanggo di negara Astina ayeuna parantos merecantenkeun anu namina Sanghyang Badradenta nya katameh aya deui padepokan Cipta Hening anu tetep tempatna ti negara Astina anu disebut nyeta Sanghyang Nurputra anu wujudna Sidawala nya namun pangemut kaula ku hal ieu pisan moal aya anu dilereskeun moal aya anu diawankeun saupamina teu acan jelas kaula bakal natrat ka eta tempat nguningakeun ieu teh naon permasalahanana dugikeun ka aya anu ngangkeun dua Sanghyang sabab lamun ieu diantep diayakeun dua Sanghyang di alam jagat raya Pramodita yakin bakal aya dua paham lamun geus aya dua paham aya dualisme geus hiji kepastian bakal nimbulkeun pacengkadan jeung pacekcokan coba bisa cek mang naon margina dari di negara Astina parantos disahkeun kalayan disatujuan kudu jadi raja tapi ari Sidawala mah yakin jol-jol ngadeg ka di eta tempat anu make alasan Sidawala teh ngaku-ngaku Sanghyang Nurputra malahan make jeung rek ngamalkeun ilmu kasampurnaan sajatining hirup sajatining hurip nyaon jelema kitu jelema Kokoronyoso Mararatrosa istune sakola ge henteu da katingali atuh ku salirajeng anger kayan si Semar
mangga hapunten paman Sohaliman saya ayeuna sekaligus teh akang leuwih teu larik tumanya ka salira lamun di antara ayeuna antara dua sangyang rek diantep lamun dua sangyang ayeuna rek dibenerkeun jeung dibeunangkeun yakin akang bakal nyangkut kana urusan pribadi bakal kabawa goreng sabab ceuk nu loba yen ieu dunya teh eueuh deui pangatur keamanan ieu dunya teh Prabu Batara Kresna adi ayu pangaman dunya teh adi ayu teu dua teu tilu Batara Kresna lamun ayeuna Kresna rek ngantep ngan sakadar diuk tutunjuk ngan sakadar carita tanpa nyata terdaek mastikeun tina segala masalah katangtuan anu ngabugan hak tanggung jawab bakal diturunkan tina kebataran anak wae mending eureun era tungsori lewat kali ngajak sori kudu ngomong ieu teh nya ayeuna teh keun mae wajadak kitu atuh kedah tah gitu anggar kakang Semar hapunten nu kasuhun sembah nu kasangakeun ka laras dawala teh parantos lami teu aya ti karang tumaritis aduh gamparan isi mabdi nyangakeun semah pangabakti sajapina teh kitu aga hampura abdi teh yakin juragan pun anak teh parantos genep sasi teu aya nemeng pinga ayeuna disaurkeun ku kasepuh nya tong alasan leres malahan ku jisim abdi teh piwarang dipuh kasih asradina tapi eta pun anak teh kalah kangaleuh teu aya aduh juragan hapunten kasuhun nyangakeun sadaya-daya bobot pangayun timbang taraju aya di pangarsa gamparan gitu kakang Semar entong dianggap bohong alasan make jeung teu nyaho segala rupa dasahan aduhna atuh kolot ka anak sagorengna ge anak atuh teu percaya moal burung disimutan moal burung make alasan naon rupa anu dipiharep ku si Semar moal salah deui eta mah alasan angger dititah masalah dititah saungkol eta mah saungkol eta mah saupami kitu paman mangga salira antos di nagara Astina kakang Semar kasep Gatot Kaca sareng kaula urang talitikeun kalayan urang dongkapan nah leres ieu teh Sang Hyang Badradenta perantawisan
tetapi di padepokan ciptana anu diwuwuh ku Pandita Sang Hyang Nurputra atau napi Sang Hyang Nurputra anu wujudna Sidawala kaula anu bakal ngaresmikeun kaula anu bakal naros laras sareng teu laresna tanggal galar kaula kehoe tong yang leos jeung tong yang cenah kaula cekap tulisan anger da kedahaya boktos atuh da kahar terus kumang oge santeuna atuh keresna santeuna atuh jangan ngireup pimpinan aya patula patalina jeung urang amarta sok ngomong ngaran ka Sidawala moal cekap mung saukur salira Gatotkaca sareng si Semar kanggo tipun mang hayang ngabuktoskeun leres sareng teu kalayan yakin lamun Sidawala ayeuna teu bisa dielingkeun tek-tek beheungna alah nyawana paehan dawa guna budak kawas itu kaheurin-heurin jagat piranan oge jelema kokoronya so mararat rosakan nambahan-nambahan jiwa ngan jadi alasan we sautak saeutik kurang mampu sautak saeutik ngan fakir miskin geus bosen iraha atuh rek ningkatna tempo datang sumbangan jeung pamere kuring miskin kuring teu mampu pangadulan kitu mah Allah deui ngan sore sare ngarep-ngarep nu ngalamar ari jol teh sabulan satengah eueuh 2 bulan satengah jol we anu ngahiras aduh tah kitu oh saya janten salira panjangan bade ngabuktoskeun mangga paman teh aya wagana kasep Gatotkaca nun ini sindikawa hayu wayahna urang permanakeun Sidawala ke di ditu naon rupa nu rek dimaksud kua ieu teh sanes bade milari kaributan tapi demi katentraman nagara katut masyarakat ulah dudukeun kanimbulkeun hiji hal pacengkadan jeung pacekan teu dibenerkeun boh ku nagara boh ku agama sokong ku aturan-aturan anu kira-kira nyimpang tus salaras jeung kahayang pamarentah jeung rakyat hayu urang sasarengan sumpingan ka padepokan atanapi ka Sang Hyang Badrantah maanger ti payun urang ini dijungakan urang buktikeun lamun Sidawala teu turun tina kasangyangan Jesus we dicekek poin dikisik kusen jaga akang sorang kurang ajar kamu gelut saya mangga ati payun paman Resi Semayang saya nguriling di jero pikir koe bati jenong rasa pikir balik tulis kerasa kumarapi tibelah kanusa utami orang biru ucap papasan teka mau larek mogah emu telah kumpau Sang
tapi pikir nyali budi kubudi anut tami kubudi anut tami mun urang aling wiwitan tangtu kamali kebat apa Prabu Batara Kresna sadayana para pangagung anu maksad ngabujeng kababengkon ciptaning pondokna si Dawalabuju namung pangarsanakeun deunah leungsi deunah liwangsia gentos minurusikeun kawibara kocap-kocap wonten Prabu Badradenta Ayo Senapati Badrasati Nojumaya Bapadanta tebenang di tiulawang di Picasso para bupati para mantik kukur hibar kahuma semua nu layat lisan para tanawa pot pota angkot saya kur jeung sama sing layet jeung sauna matekada mulia sangat toser gogodan tapi kedah kembang tong hiji dua kaki menang panyaur dikersana maharaga mangga mungkirup sewang-sewangan lepas tina sabengketan moal panggih paku jeung katenangan tangtu nyorang kahancuran kedah kebat gogo goda ulah hebat boga musisi ngajari ngapin jalan olon sangkan mata rasa langga darah mangsa dayana alhamdulillah saya mangsa mulihna selamat malam atuh kasararea malam bengi aturan anu muriling di jero pikir kolebat di jero asa pikir melipat
kanu saurang sahanurek ngaragan iwati diri sorangan eta saluhureun saluhureun Cendol. Weh, sakit juga geus cukup mah. nuhun ah. Boy saha ieu teh ronggongna Mana? Ni Ali sareng Mamah Nunung Mama Nunung les undang itu. nuhun aya kene hidangan Deug-deug ahli. mega nya sok Aya gelis kene. Sisi bunga tapi rara siang eling kapanutan hirup mah. cirina sejababati ilang kapanutan orang yang makapanutan serine pemuda zaman merdeka tanggung jawab kenakan para murid itu bijaksana kamu mulai seni dengan tujuan wujudkan persatuan keninganan ngewujudkan persatuan seni kudu hati-hati pangku selisih jadi hatikan selisih jadi hatikan tong-tongan jadi tungtungan geningan tontonan
papaku anu baget ajung eta ajung seni pribadi ngajung seni pribadi seni Sunda anu asli urang gandu bapak hajat ibu hajat seni Sunda tuturna palawargi kaurang sadaya menawi urang etang-etang sami macangna mungun oge kersana kidalang masihan kasepetan kanggo nyumpuna pamudut lagu oge alhamdulillah kalawan sadaya saluyu sareng panohonna ti kersana Bapak Kuwu menawi lagu anu kapundut dina lagu Kang Sreng nyumpunan ti Bapak Kuwu oge lagu anu kadua nyumpunan pamurutna ti Bapak Dr. Andes A. Sudrajat MPD pengawas di Dikmen Dinas Pendidikan Kabupaten Majalengka menawi nuhunkeun lagu dina lagu Bangbung Hideung naik kana kupu-kupu alhamdulillah duka rupina bade nyawer mohon Pak Kuwu bade nyawer Pak bade nyawer oge anu katilu menawi nyumponan pamurutna ti kersana Bapak Ulis Karangsambu goyong dipanghaleuangkeun dina lagu ngaruju Allah keprangkona mah cenah nuturkeun gitu mohon mangga mudah-mudahan we sing eling Ulis urang sangakeun deui langkung dibayung ngaruh nyumpunan ti kersana Bapak Kuwu dina lagu Kang Sreng mangga yuk aturannya kanggo Bapak Kuwu diantos bakaulanan Belati banca diramaskeun sadaya pamugi Allah ganjar Pak Kuwu nyalametkeun sadayana kalau Jawa sakti bolan suka daya lamun panggih di badan mah
suka dibalik kupati nageringannya api tangan Rempung jukung sauyuna ngolah kabudaya Sunda badai dibayahnya di kakak payung gawe jembak yuna kelengerkeun pangwangunna nini pengantin aturan wilujeng tepang iya dulu mapangantin haturan wilujeng tepang anu mana pangantin aturan wilujeng tepang di sarangan bapak ayah ke bapak haturan wilujeng tepang iya dulu dunia dina bapak tuh kumaha ngait banana di pelat kana saurang nini pangantin anu bagus dageringannya tos menapa sumedang kaparung kaujung dada semangat turang berjuang wanita rung korban Rengse palawargi kaum naos sadaya parantos kasanakeun dina lagu Kang Sreng neponanti kersana Bapak Kubu oge muga sing jadi panglipur kabu pangegar mana khususna ka kersana Bapak Kubu menang kanggo ka para tamu undangan sadaya. Oge nyumponan pamut lagu nu sajengna manawi kersana ti Bapak Dr. Andes A Sudrajat MPD Pabelin lagu anu kabudut tina lagu Bambung Hideung mereka sakeun ka kersana Pak nu jeung ngadaungkeun Pak tina lagu Bambung Hideung bisi yang bisi rek oge di pakaulan geus jero hate we tergantung ka reng-rengan seniman seniwati anu pigandu nu jeung ngadaungkeun banyak supados karaul ka dieu ka panggung munggah di atas bawa kurang sangakeun dina lagu Bambung Hideung mereka sakeun Apaku anu bager tiba aja gara-gara apaku deui wae apaku oh Bapak Aceh nani sahabat artos lagi di dia pamudut nanti Pak AA itu lah tahan ayah eta ayah tuh kodok sarapan di luhur gunung Bapak anu pangkasepna cek abdi mah pangkasep pangkasepna pangpageurna ka pamajikanna mah
ulah. Abah Raya mana nu bager? Kapayun. Abah Raya mana nu bager? Aya, Abah Raya. Bos Raya mah Aya. da tiga. Salih dia mah bang baru. Burung barung Aya, Abah Raya. kawan Palawargi nyumpun nanti kersana Pak dina lagu Pangpung Hideung oge muga sehingga di pangberahana Pak oge urang sanggeun manawi nyumpun nanti kersana Bapak Uli sekarang sambung anu bager anu kaset teh hoyong dipangkaleungkeun dina lagu ngarujuk deui manawi Ulis yang lagu ngarujuk aya kieu nya lagu ngarujuknya
nyariosnya mamatan kasim kuring orang hirup umbar bae nafsu teh lah moal aya tungtungna ari beuki kolot beuki ngurangan tenaga teh kudu umbar bae nafsu teh orang karasa ayeuna mah rezeki bukan beuki ngurangan tenaga beuki ngurangan tepaingan cek aki lamun rumah tangga uclak eclok bae teh moal boga lebu-lebu acan teh orang karasa ayeuna tuh contohnya ulis sekarang sambung tuh uclak eclok bae teh eureun-eureun tapi ai bager mah bager teh tulis teh ke raya kitu ya hindungna si ai sugan aya ieu mah sugan kos nyararing keneh punten Saha nu ketak-ketok tanya Aki wong kini ketrak-ketrok bae wanya poho deui teh ngaliuk gitu biasa langganan tukang ngambang biasa upay ngano gaya bapak ulis estanya karang sambung bapak rurah ayam ye ayah saya aya naon cenah Pak mah orang kolot ayah geus pengalaman pengalaman ngarujuk mah lebat wae teh supaya sorangan rek naon atuh ka dieu wengi-wengi paingan panto mana belum tara dikuncinya tarakeun we paingan aya nu ngajleng di jandela keding tamu teh lebat wae sup cenah Kang geus asup pokoknya geus asup kieu mah ayeuna mah akang terek inget ka budak paingan cek Paulis yang mematan sin kuring geus cenah singaring mah ketong song uclak ecelok ting singet ka budak bareng karasa ieu nyanyinya barurang mah matahan rek naon mas ka dieu ka kuring mah matahan dewek nanger bae kieu mah akang terek insaf ayeuna rek jujur rek bener ayeuna mah oh gitu rek eling rek sering ka masjid ayeuna mah rek naha ka masjid punya rek salat maunya rek maling sendal bisi terek kareng sekolah rek salat rek bener rek jujur ayeuna pirengkeun mah ieu sok atuh cenah Kang kumaha ayeuna geus inget ka budak era ku aki yas pirengkeun sok atuh Kang harinya mama aya naon cenah Kang mama teh akang oyong balik aing mah teh rarayang teuing hanya nyeri bae sapepanjangna hari nu kacida mama ali kumaha cenah Kang akang boga pikir ka karasanya ayeuna mah aya da bare teh Kang teh aya nyeri bae pirangkeun mah kujejeb seug atuh hari akang sumpah Paulis bosan sumpah da cacat bae hari moal nginci teu percanten mau celak ecrok ayeuna merek hiji bae hari asa mama kuakan kerasa dirujuk
mah ada nate bager geus ieu mah Abdi alim ku halim keneh bae Abdi alim balik deui kadunungan urang aya eta geuningannya atuh nu jangan cenah eta teh hiji deui tah Abdi moal parurah macan balik deui kang sepapanjana pokona matang marek jujur seseuheun marek dibikeun kabeh moal salingkuh tuhnya seseuheun dibikeun duit mah dipesakan alah aing sepi ikut kuring nya sok atuh lagi Kang. bapak patah paulis kade kuring turutan alhamdulillah ayeuna bager jujur bosan atuh dakangnya nya nyeri Rek baralik deui teh boga henteu duitna teh. kakaraya Jak ieu pakaha teh. Jangan paulin. Parurah atuh. Sok sing bener. aya adeuna teh Aya Abah aya. Abah aya mah aya tuh geuningannya. atuh nuhun ku parurah Mah cukup sakitu mah mah cukup. hari paumi Aya aya deui parurah 600 ya no. pirangkeun kumaha cenah Kang aduh mama kunaha cenah aduh-aduhan teh sebatang jeung bari pupurita Lapan. murilit lain pirangkeun hari bisa cager paa kunaon cenah Kang cagerna teh lamun mama kersa dibalikan teu hayang balik deui pirang teu moal hari ada di moal kapayu aya kitu hari bareto mah apa nadadi eulah sinapana dadeng mah cenah takang teka bumbu bohong datang mah ai waomon cenah rek hadir ka payu hari ayeuna mah minunan ye tambah kadalang hakang eret pabalik pikir geuningan mamah udah bosan janjingan ayeuna mah kitu bener wae wae bohong moal rek jujur ayeuna mah moal mau celaka-celok deui abdi alim apa aing moal alim keneh wae moal arek balik deui rek disenangkeun ayeuna mah lah moal lah bangsa loba pas cingking bae irahat cenah rek kekarayunan mau beas teh kolot abdi ya wa urang ya terujuk ka atur nuhun wa paing panambah-nambah saumur hari abah ketika rayunan rek ka dieu moal Ibu hajat aya keneh tuh. oh can sare itu aja ngapain ada pergawean abdi moal apa aing mau aku mah ngalanggar pepatah kolot pamali alah sieun doraka paling ge kolot awewe nu beuki ngomong mah sarwana sepuh abdi sepuh nu mana dagedina mun dirujuk deui ku aing sapapanjana alah pirangkeun bae moal cenah pokona mah kuring marek disenangkeun hari jangan sombong mamali
Kumaha Kang sanes sombong atuh da kapro. tong banyak teuing lesang irang teung Sok atuh Kang. hari akan terang paku Terang gitu kahoyong abdi Kang. mama boga pepe Tah geuningannya. Akang teh terang geuningan. abad Kadieu si Kang. ayo resikona tambah deui mah egar deui kumaha Apanya? kumaha sok Erek dilaksanakeun kana kahoyong. erek jujur aja Jujur. erek jujur erek Benar. benar erek insaf erek sering tahajud Abdi alim nu kahiji Akang di pangnyana. moal hiji ge teu beak cek paulis ge teh hiji teu beak loba teu seubeuh teh goreng taraos aya Nu kadua ulah bohong Akang. pokona mah tas mah ladang nanggung mah duit saeutik mah dibikeun kabeh Anu gedena mah dikamanakeun nya. rek bener mah ayeuna mah Istri Akang kena pirak deui nya, angarawihan deui keneh. nyamuhun pokona geus hiji bae Rek jujur keneh. rek bener ayeuna mah Awas ieu lamun bohongnya nya. oh tara bohong Kang tara bohong kapeungan ayeuna mah kumaha pokona mah Kang malah ayeuna mah rek dibikeun kabeh hadang manggung Baik. rek pulang Sahanya ya teh. abah Apa nadika? Majeng. Alah. Nyawer ya kanggo ipeka. Eta bapana si Alam apa yuk? Asep. Ih, Asep, iya atuh cenah rek. Ngaruju deui. Kumaha cenah Kang? hari akang sumpah deui mamali Kumaha cenah Kang sumpahna teh? moarek kapangaruhan Rek lares Akang teh. hari nu kolot mah akias karasa pahit